Aduh, aing salamet euy. Bongbong si Sade balegugnya. Beunang we kaolok ku aing, aing minjem duit meunang keneh. Pan bisa nambahan nu tadi tah aing. Ih, ih. Mana duit aing? Ya ya ya, dengekeun. Nu asup aing mah. Saha? Boro. Si Sade mah waras duit mah kudu disumputkeun anjing. Tara balik. Eh, keur naon euy? Iya keur main HP Jan. Eh ka mana maneh? Biasa kayak perlu ka hareup tah sakedeung. Oh, heeh. Heuh, sok. Di dieu lah tuh. Oke, nongkrong. Oke, balik deui sakedeung aya perlu heula. Heeh. Ayo. Yuk yuk. Ah, si eta ka mana teuing sore-sore euy. Hei. Anjir. Eta duit euy. Jing. Duit euy. Alah. Satu nya. Ah. Sing, loba euy. Hihi. Ah. Ayan. Hiji, dua, tilu. Wah, euy. Ah, lumayan. Euy, loba duit maneh euy. Alhamdulillah, tas menang milik. Aduh, atuh menikah parangannya eta tas menang milik itu mah. Aing keur teu boga duit teh bisa meureun aing minjem duit. Minjem? Heeh, minjem biasa geuning lah. Eh, ku aing dibayar ieu, minjem heula aing mah keur teu boga duit. Ah, Jan, manya teuing maneh teu boga duit, Jan. Piraku ah. Bener aing ayeuna. Pan nyaho sorangan atuh aing gawe nangeun. Teu boga duit aing teh yeuh, udah digetu nganjuk aing tadi ti hareup teh. Oh. Ai butuhna sabaraha? Ah, atuh sok we, ek bere nginjem mah sabaraha we urang mah. Oh, iya. Berena. Mahi. Lah, mahi heuh, Tah. ge nuhun. Iya, anu jeung menang milikna uing bagi-baginya. Ah, nuhun aya bager maneh euy. Heeh. Iya, engke jeung indung budak. Anjir, bager pisan maneh. Nuhun heuh. Aing ieu atuh. Aing salamet keur teu boga duit teh nya. Heeh. Nuhun. Heeh, sok. Aduh, aing aing saatna bager euy. Aduh, aing milik mah. Mau ka mana ah? Ieu mah. Wow, pokoknya mah. Ah, balik. Aduh, aing salamet euy. Bongbong si Sade balegugnya. Beunang we kaolok ku aing, aing minjem duit meunang keneh. Pan bisa nambahan nu tadi tah aing. Ih, ih. Mana duit aing? Lah. Oh no. Aduh, duit aing ka mana? Duh, anjing. Duit aing ka mana ieu? Heeh, atuh buatan. Rongsok, rongsok. Heeh, sok. Rongsok, rongsok. Kang, gaduh rongsok teu? Nu kamari tos laku ku abi diical. Heeh. Heeh, gaduh teu? Aya, loba. Kabeneran pisan. Kamari tos aya hajat, cangkang aqua mah loba tuh. Di mana? Yang di lebet di ditu, di lebet bumi. Besi aya tuh besi. Besi aya tilas kompor malahan mah. Tah nu kitu nu gede duit nama. Gas ge aya. Heeh, nu kitu nu gede duit nama. Kumaha sok atuh dibawa langsung. Enak wae dibawa langsung. Ya. Ayeuna mah usumna kieu. DP-an heula. Karek bisa mawa barangna. Oh, DP-an heula, tapi bener ya. Oh, bener. Sabaraha DP-na? Lah, da loba heuh. 50. Mulang lagi ya sakarungeun. Lah, aya sakarungeun mah atuh ku aing. DP-an we ku aing cepe ya. Lah, heuh. Sok, nya diberesan di jero. Usaha saha? Hah? Usaha saha di jerona? Oh, wah. Wah atuh. Oh, oh. Kade ka mana heula? Aya mau ka mana-mana ieu. Oh, kan engke pan aing ngilona jeung sangke atuh. Eh, eueuh zaman. Angkepan urang ge balik deui ieu. Oh, atuh heuh. Oh, di dieu da. Anjir. Kamari bongan tukang rosok eta ka aing. Ngagawean. Aina. Mendok sia ku aing digawean. Ya ya ya, dengekeun. Nu asup aing mah. Saha? Boro. Udag. Dulu dulu, sagarek di bawah. Kumaha ieu? Naon? Sakenaon di imah aing. Imah aing mana dipenyerakan rokok si akang mah koneng ka dieu. Kumaha ieu? Si akang teh koneng kudu bumi ieu. Ieu saha ieu? Nu boga imah-imah. Ka ieu ya. Hah? Ieu kan macam mana Si bener ieu kumaha ieu? Ieu Si naon aing mah meuli aing mah meuli ieu mah.